setek lengkah norek luntar suka jembar lengkah sejak apa mun isuk palebat ningrai di wetan sarang ngenge sumirat deui di langit pentas puasa ukur jadi kalangkang tidak untuk pada dengan urang monggo waktu kapanjang pari anu melesat niat ninggalkeun patok demi patok lalakon raja tapakna dina pilar-pilar apalah manawi nu ketatampi neda jemal hampura sejak hari sabit diri kasabat kasebit sabit tamtos pacolok garapan ubuhan mimiti hiji di sorang salapan berdetan sepuluhan zaman jalan anak pekte dibuktikan cukup aneka
yang masa datang jangan kuring reki yang putusan di pajajaran kuring reki yang di konyak kuno lalenggang kuring medang sejatinya. Ayah sedih nak, rek paturai tini goreng tak ulah. Cuk, asa ayah lupa, cuk. Kenalnya lupa. Oh, si Abu kemana? Si Abu kemana? Oh, itu di panggung. Ayahnya kenal Abu. Coba si Abu mana? Coba wingo. Kadon dari tinggalkan. Kadon dari tinggalkan. Iya si Abu ada cicingun. Abu. Jangan ada bobokok. Ya, sesudahan we. Sesudahan aja yang lupa. Mau bergerak-gerak terus. Mau kuing mah yang disawer heula. Mana ngerakeun. Ngerakeun. Geus pura ka dia turun. Sok. Turun. Buang lah. Ayah diupah mah. Betul sok mendeulkeun, burung terus. Mo. Lengser. Jemput cenah ieu. Cenah ieu jemput. Tapi syaratna kudu joget. Sudah joget. Turun. Turun. Pasapkan jasa dosa
Sementara naik nolong suruh. Bapak Kepala Sekolah SD Negeri 2 Sanding Taman Sinalenggah karena panggung.
Aduh, isi ayah ranjau, isi ayah pemolotong. Panutan abdi sadaya kami undur sejapa amit sejak kandang makalangan lempang dak nucan kasoran hapunten segala dosa lahir tumekanging
batin. Hidup pinancaran baca lulus-pulus tulwala ahli muka lambaran carita Matrat jalan masih panjang lampang masih gumati jauhan leng kamu salah kasih omat lali kana kawit poho kana purwadaksi dugi ka anu dianti mandiri lahir jeung batin. Baris saya memang baris dari satu nyanyi. Baris nyanyi. Ngalajenkeun kehidupan anyar di tingkatan